Hariwang nu geulis midang jaung ka irung. Wah. Kagana we. Gila hariringan we si Abah teh. Naon do? Aya naon aya naon. Heuh bah urang keur bingung gitu bah. Heuh da beungeut sia mah bingung ti kamari ge. Aya naon? Urang teh keur loba pikiran itu sebenarnya mah. Heueuh naon loba pikiran teh leungit domba, leungit dompet. Lain. Naon atuh? Keur mikiran hayam urang mah bah. Aku naon hayam sia leungit? Anu mau? Tuh. Naon atuh? Geus hampir 5 bulan hayam teh teu ngenog-ngenog bah. Nah, bisa teh kitu. Heueuh sidik aneh pan urang oge. Ke ke ke. Eta hayamna jalu ikang. Oh itu teh hayam teh jalu bah. Lagu sia, jika di mana ge goblok sia jalu mah teu nogan bagus. Buat apa? Buat jajan. 2000 ya. Nih. Ayah, ayah, uangnya kurang. Emang Neneng mau jajan apa? Mau jajan bas tahu bulat. Kan bisa 2000 juga. Sama mobil-mobilnya. Aduh, ya iya atuh nggak cukup. Huh. Aduh, ini capek gelo. Tah euy kebenaran aya tambal ban tah 24 jam. Iya. Mana euy ini? Buka bengkel. Bang. Bang. Woi. Ada apa kau tulang? Mau tambal? Boleh, boleh, boleh. Apa ini? Ini Bang, mau nambal Bang. Kalau satu liang berapa Bang? Satu liang 15.000. Kalau dua tamalan? Itu dua liang. Nah, apa betul ini di sini 24 jam? Betul. Wah, gak jadi Bang ah. Kenapa Bang? Terlalu lama saya rusuh. Nah, tuh. Beloho juga ya ini orang. Wah. Sigana ngeunah mun dahar lada wayah kieu nya. Di naon atuh? Bener antu aya tukang cilok petir euy. Leuyan. Wah, Mang cilok petir Mang ya. Mang, semua dagang cilok petir euy. Moal ka bentar petir Mang. Moal atuh da ngaranna unggul. Mang, eta geuning cilokna galalade sabarahan Mang? Goceng atuh nu gede mah. Aya nu leutik eta sabaraha Mang? Leutik gope. Aya bumbuna naon wae itu Mang? Aya sup, aya kuah, aya saus kecap. Ari ieu paragi naon Mang? Eta paragi kuah. Oh. Geuning Mang ieu aya tahu, tahu nanti Sumedang Bupati. Itu Sumedang. Udah sabarahan. Ah, henteu Mang. Tos emang nuhun Mang nya. Budak goblok nganas diteutuan ku aing. Kita tanyaan we dia tataan jiga nu budak goblok.